Kata Ukasha, ya Rasulullah, tidak ada di alam dunia makhluk apapun ciptaan Allah yang bisa menyakiti Rasulullah. Tidak ada. Barang siapa yang bersentuhan kulit dengan Rasulullah, maka awakna haram asup ka neraka. Teu sadar eta ngahurung korek deukeut teuing kana bobogan pamajikan. Begitu korek hurung jeblung nyamber ka huruan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi ma sya'allahu la yasukul khaira illallah. Bismillahi ma sya'allahu la yasrifus su'a illallah. Bismillahi ma sya'allahu ma kana min ni'matin faminallah. Bismillahi ma sya'allahu la hawla wa la quwwata illa billah. Alhamdulillahi wahdah alladzi arsala rasulahu bil huda lin-nasi kaffah wa anzala 'alaihi al-Qur'ana hudan lin-nasi wa rahmah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya wa la rasula ba'dah. Allahumma fasalli wa sallim ala rasulir rahmah sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi hudatil ummah salatan wa salaman daimaini mutalazimaini ila yaumil qiyamah. Amma ba'du faqad qala Allah ta'ala fi ayatihi al-karimah wa huwa asdaqul maqalah. Fa idza qara'tal Qur'ana fasta'iz billahi minasy syaithanir rajim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa innaka la'ala khuluqin 'azim. Wa qala an-nabiyyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Shadaqallahul azim wa ballagha rasuluhun nabiyyul karim. Wa nahnu ala dzalika minasyahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil. Langkung tibayun mangga urang sami manjatkeun puji tasyakur ka Allah nu Maha Ghafur, salawat teriring salam mugi Allah limpah curahkeun ka junjungan alam yakni habibana wa nabiyyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi Allah tetepkeun ka para keluargina, para sahabatna oge mudah-mudahan urang sadaya selaku umatna jaga keun syafaatna di yaumul qiyamah. Amin ya Allah ya rabbal. Hadratal mukarramina wa sadatal muhtaramina wa ashabal fadilah. Bapak-bapak, ibu-ibu, para santri asadakumullah. Syukur alhamdulillah dina wengi ayeuna urang sadaya kempel di tempat anu mulia dina Raga Mikaeli. Dilahirkeunna junjunan urang sadaya baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hampir setiap tahun umat Islam ngayakeun muludan dengan berbagai cara. Aya nu ngayakeun muludan ngan saukur ngariung di musola tuker berkat aya. Bener tanda? Biasana sok carewet eta RT ngumumkeun di musola. Cek RT kieu. Masyarakat kampung Lamehidom wayahna isu penting urang rek ngayakeun muludan. Masing-masing imah disuhunkeun ridona mawa berkat masing-masing minimal 5. Bawa kamu sholah urang ngariung babarengan cek bapak RT kadeng iku jalma koret eta nu koret nyen berkat muludan uji-ujian saya tahu karena koret
eta menyeun berkat muludan ngan saukur kejo sacentong, oreng sasendok, goreng tempe sakurut. Karena koret. Cek nu koret ngomong kieu ka anak-anakna, dak wayahna anak kabehan isuk peuting ulah aya nu ulin ka jauh. Kabehan siang ngilung ariung ka musola. Sugan balik ti musola menang berkat anu aya daging potokan. Cek jalma koret. Ngan wayahna cek bapana, eta anak ulah ngumpul di satempat. Masing-masing jandela kudu aya perwakilan anak. Dibagi anak-anak kabeh. Begitu beres ngariung, beres silsilah, beres marhaba, beres ngadoa, berkat dibagikan ku panitia. Datang ka imah horeng berkat si eta balik di bae. Akibat akan kudu nu koret tah. Oh aya di dia. La ilaha illallah. Hampura ret hampura. Aya deui nu ngayakeun peringatan Maulid Nabi ngondang mubalig, ngondang qori seperti ieu. Betul. Apapun bentuk acara peringatan Maulid Nabi, selama di jerona aya niatan ngagungkeun kana baginda Rasul, yakin eta bakal mendapatkan pahala di hadapan Allah. Betul. Nu mantap punten ieu urang ka kampung Lame Hideng ngayakeun peringatan Maulid Nabi, ngabelaan ieu nyewa tenda sua gede kieu. Wa ilaha illallah, tenda jeung aing gedean tenda ya. Aing terus terang lamun dulu tenda kieu minder ka aing ieu. Aya tenda gede mau balik lemet. Aya dia ngomongkeun kuru ka aing dia. Tukang soan punten powerna digedekeun saeutik. Bab ieu suarana sesa ngepung-ngepung berkat mulut bae nyeun areun. Efekna etikeun ehona letikeun. Yakin umat Islam ngayakeun peringatan Maulid Nabi ngabelaan sagala dijinan ieu karena dasarna urang sadaya ngaku cinta ka Rasulullah. Betul. Ternyata wajar jeung munasabah umat Islam ngayakeun muludan karena ternyata Rasul anu kurang setiap tahun diperingati lahirna Rasul nu sangat luar biasa. Mantap ulah sampai ya pertanyaan umat Islam zaman ayeuna ngayakeun kenapa sih umat Islam harus mengadakan maulidan, ulah aya nu ngomong kitu ulah aya. Naon sababna? Kalau ada pertanyaan dari umat Islam kunaon ieu urang umat Islam kudu ngayakeun muludan, berarti pertanyaan tersebut mengandung arti bahwa umat Islam meragukan karena keagungan Rasulullah. Betul. Tak lamun aya nu ngomong-ngomong ngutak-ngutik hukum muludan bawa ka dieu. Cabok poe. Kagok aing teu panasaran nyabok jelema ieu, bener tanda? Tuh ternyata Rasul anu kurang diperingati manusia nu sangat hebat dulu. Ieu aya riwayat anu kurang kedah diemut-emut dulu. Bukti ternyata Rasul kita Rasul yang punya tanggung jawab ke umatnya. Satu saat sebelum Rasul wafat, Rasul uzur selama 11 dinten. Saberapa cenah neng? 11 poe. Tina pengaruh racun yang disimpan oleh Yahudi Khaybar dalam daging kambing. Sebab Rasul paling hobi ngamam daging kambing muda. Tapi henteu kabeh didahar ku Rasul. Hanya bagian tertentu. Rasul mah resep karena daging ping-ping hareupna. Beda jeung kieu di urang. Kieu di urang mah ping-ping buri mentana. Sebab gede ping-pingna eta mah. Bener tanda? Ada Rasul mah ping-ping hareup. Di saat Rasulullah sakit, Rasul ngumpulkan para sahabat. Tina golongan Muhajirin dan Ansor dikumpulkan ku Rasulullah. Sehingga ia para sahabat bertanya-tanya, ada apa gerangan dengan Rasulullah? Kok ia Rasul mengumpulkan orang kabeh aya naon? Setelah kumpul para sahabat di masjid Rasulullah, Rasul naik ke atas mimbar. Setelah naik di atas mimbar, Rasul ngadauh ke para sahabat, cek Kangjeng Nabi, wahai sahabat Muhajirin dan Ansor, apakah kalian mau menjadi saksiku nanti di hadapan Allah
bahwa kaulah pernah dakwah, pernah ngajak kepada manusia untuk menyembah kepada Allah, untuk menegakkan kalimat la ilaha illallah. Seluruh sahabat menjawab, qalu bala syahidna ya Rasulullah. Cek para sahabat, mohon Gusti, kami siap jadi saksi di hadapan Allah bahwa engkau telah menyerukan dakwah kalimat thayyibah la ilaha illallah. Kemudian Rasul ngangkat dua pandangan, ngadoa ke Allah. Jegus kata anjing Nabi, ya Allah, sahabatku sudah menjadi saksi di hadapanmu nanti di yaumil qiyamah bahwa kaulah geus pernah ngajak nyembah ke Allah, mengajak supaya tidak menyekutukan kepada Allah. Perkara anu kadua nu ku Rasul disampaikan, para sahabat tina golongan muhajirin dan ansor, apakah kalian siap menjadi saksi di hadapan Allah bahwa setiap ayat-ayat yang Allah turunkan, setiap hukum-hukum yang Allah berikan sudah aku sampaikan kepada manusia? Sadaya sahabat menjawab, qalu bala syahidna ya Rasulullah. Kami siap jadi saksi di hadapan Allah Gusti. Kemudian Rasul ngangkat di dua pandangan, ngadoa ke Allah, ya Allah, mereka siap menjadi saksiku di hadapanmu nanti di yaumil qiyamah bahwa kaulah sudah menyampaikan ayat-ayat Allah. Perkara yang ketiga anu ku Rasul diteruskan, para sahabat muhajirin dan ansor, apakah di antara kalian masih aya sangkut paut urusan dunia jeung Muhammad bin Abdullah? Tolong selesaikan sekarang juga. Samemeh kaulah wafat, samemeh kaulah maut, bereskeun heula urusan dunia urang jeung Muhammad. Bisi aya nu ngabogaan hutang Muhammad ka sahabat, silahkan selesaikan pada hari ini juga. Sadaya sahabat cara rici, sebab sahabat can pernah ngahutangan ka Rasulullah, sebab Rasul can pernah ngahutang ka sahabat, Rasul can pernah ngaridit. Semuanya sahabat diam. Rasul kembali bertanya, silakan para sahabat, bisi aya urusan di dunia anu can selesai, geura selesaikan ayeuna keneh. Di tengah para sahabat semuanya terdiam, tunduk. Nangtung satu orang sahabat yang bernama Ukasah. Ukasah nangtung ngacungkeun pandangan. Punten Rasul, cek Ukasah. Eta sahabat kabeh molotot ka Ukasah. Isi aya naon cek sahabat. Andai kata ia urusan anjen jeung kaula di dunia yang pernah terjadi dulu dianggap hutang, maka tolong selesaikan hari ini juga. Cek Kangjeng Nabi, urusan naon antara aku denganmu Ukasah, cek Rasulullah. Punten Rasul, emut teka pungkur waktu perang Uhud, anjen ketika naik kuda, anjen rek mecut bujur kuda, lain kuda anu kapecut tapi tonggong kula anu kapecut ya Rasul. Nyeri Rasul. Cek Kangjeng Nabi, laju anjen hayang kumaha Ukasah, hayang ngabalas. Kata sahabat ngadenge Ukasah hayang ngabalas Rasulullah, kabeh sahabat marah. Apa kata Nabi? Silahkan Ukasah, lamun anjen hayang ngabalas mecut awak kaula, sekarang selesaikan sebelum aku menghadap kepada Allah. Majulah Ukasah satu langkah ke depan, dicegat ku Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Cek Abu Bakar, Ukasah, aku adalah sahabat yang pertama kali menerima ajaran Islam. Ukasah, Muhammad bin Abdullah, Rasulullah adalah orang yang paling dekat denganku. Kaulah anu ngabaturan Muhammad hijrah ke Madinah. Lamun anjen rek ngabales ka Muhammad, silahkan timpahkeun eta balasan anjen, berikan kepadaku, kata Abu Bakar. Apa kata Rasulullah? Ya Abu Bakrin ijlis. Abu Bakar, calik Abu Bakar, ieu urusan kaula jeung Ukasah. Abu Bakar calik. Ukasah maju lagi selangkah ke depan. Begitu maju ke hareup salengkah, Sayyidina Umar bin Khattab nangtung di jawara. Umar bin Khattab ulah macam-macam diteleg ku si eta. Cek Sayyidina Umar, Ukasah, Umar bin Khattab baheula hewa ka Muhammad. Itu dulu
Jangankan melihat wajahnya, ngadengi ngarana doang Muhammad, terus ngagolak rasa panas, hewa ka Muhammad. Itu dulu Ukasa. Tapi Allah sudah memberikan hidayah kepadaku. Rasa benci yang dulu ada sekarang berubah menjadi rasa cinta yang sangat luar biasa. Samemeh anjeun ngalengkah ka hareup, rek menyakiti Rasulullah, langkahi dulu mayat Umar, cek Sayyidina Umar. Umar ditunjuk ke Rasulullah. Umar ijlis. Calik Umar. Ieu urusan Muhammad jeung Ukasa. Umar nurut. Umar calik. Maju deui Ukasa ka hareup. Begitu maju ka hareup Ukasa, dicegat dia eta Ukasa ku Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Cek Sayyidina Ali, Ukasa, kalau kamu punya niat untuk menyakiti Rasulullah, untuk mengeluarkan darah yang keluar dari tubuh Rasulullah, cek Sayyidina Ali, darah kaula jeung darah Muhammad sarua. Biarkan darahku yang mengalir Ukasa. Sayyidina Ali oge dicaran ku Rasulullah. Ali ijlis. Ali calik kasep. Ieu urusan bapak jeung Ukasa. Sayyidina Ali calik. Semakin ka hareup Ukasa. Setelah Ukasa semakin ke depan, dicegat deui ku cucu tercinta Rasulullah, Sayyidina Hasan dan Husain. Cek Sayyidina Hasan jeung Husain, Ukasa, Mang Ukasa, kami iya duaan incu kesayangan Rasulullah. Menyakiti kami sama halnya menyakiti Rasulullah. Cukup Ukasa, kami saja yang kamu sakiti. Biarkan kakek kami di atas mimbar Ukasa. Andai kata kami disakiti oleh Ukasa, kakek kami akan merasa sakit juga wahai Ukasa. Apa kata Rasulullah? Hasan Husain ijlis. Hasan Husain calik kasep. Ieu urusan aki, urusan kakek dengan Ukasa. Hasan Husain duduk. Semakin ke depan. Ketika Ukasa aya di bawah mimbar Rasulullah, cek Ukasa, ya Rasulullah, anjeun emot kapungkur waktu anjeun mecut tonggong kaula, anjeun aya di luhur kuda sementara kaula aya di handap ya Rasulullah. Lamun hayang adil, hayang terbalas, hayang selesai urusan orang di dunia, wayahna anjeun turun tina mimbar ya Rasulullah. Rasul turun Pak tina mimbar. Sahabat semakin marah ke Ukasa. Begitu Rasulullah turun tina mimbar, apa kata Ukasa? Ya Rasulullah, ketika engkau pecut tubuhku, kaulah teu make baju ya Rasulullah. Lamun hayang urusan dunia urang beres, buka baju anjeun ya Rasulullah, buka supaya adil. Hebatna Rasul, Bu. Dibukalah pakaian Rasulullah. Terlihat tubuh Rasulullah sangat indah, yang membuat haru para sahabat. Ketika acu Kangjeng Nabi dibuka, terlihat di dalam lilitan perutna aya tali batu di talian ngaganjel patuangan Rasulullah. Itu membuktikan bahwa Rasul sedang menahan lapar. Dibengket patuangan aku batu. Kemudian Rasulullah memanggil sahabat Bilal bin Rabah. Bilal, ambilkan cemeti, ambilkan pecut yang dulu pernah dipakai perang Uhud, aya di bumi Fatimah. Bilal dicandak eta pecut ku Sayyidina Bilal, dipasikeun ka Ukasa. Begitu cemeti dicepeng ku Ukasa, tubuh Rasulullah sudah lepas tina pakaian anak. Eta cemeti lain dipantekeun karena tubuh Rasulullah, lain digebukeun karena tanggong Rasul, tapi eta pecut dibalangkeun ka tukang ku Ukasa. Kemudian Ukasa memeluk erat tubuh Rasulullah, ditangkep eta awak Rasul ku Ukasa. Rasul tersenyum. Cek Kangjeng Nabi aya naon Ukasa? Sahabat semakin heran, ari tadi keukeuh hayang ngagebuk aing geus dibukakeun bajuna kalah ditangkep ku Ukasa. Kata Ukasa, ya Rasulullah, tidak ada di alam dunia makhluk apapun ciptaan Allah yang bisa menyakiti Rasulullah. Tidak ada. Aku tidak mungkin menyakiti tubuhmu wahai Rasulullah. Ari anjeun kunaon teu puguh-puguh meluk kaula. Cek Sayyidina Ukasa, anjeun emotan teu Rasul,
Anjen pernah ngadauh kapungkur, barang siapa yang bersentuhan kulit dengan Rasulullah maka awakna haram asup ka neraka. Kaula ieu sieun ka neraka ya Rasulullah, nu mantap kaula hayang nempelkeun awak kaula supaya dihajaukeun ku Allah tina seueun neraka Allah. Subhanallah, ieu luar biasa riwayat. Bukti ternyata Rasulullah adalah manusia yang sangat mulia. Siapapun yang pernah bersentuhan kulit dengan Rasulullah maka Allah haramkeun jasadna asup kana neraka Allah. Cek urang lame hideung urang mepanggih ge tacan jeung Rasul. Tapi kita yakin sekalipun urang can pernah panggih jeung Rasulullah, urang can pernah bersentuhan kulit dengan Rasulullah, tapi ada kecintaan urang ke Rasulullah, itulah yang akan menjadi penolong kita jaga di yaumil qiyamah. Ya Rabbal, nu mantap ieu urang dina penting aya ngabuktikeun cinta urang ka Rasulullah. Betul. Tiap tahun orang sadaya berkorban ngaluarkeun hartana bikin memperingati peringatan Maulid Nabi. Penting kurang diayakeun ulah di kendoran. Betul. Sanajan loba keneh nu teu beukeun kana muluan. Leus teu teu beukeun mau diganggu. Bener tante? Tapi jangan coba-coba menghalang-halangi, mempengaruhi orang yang biasa memperingati Maulid Nabi, dilarang-larang kumaha ulah macam-macam. Urusan jeung aing. Urusan lamun muludan diharamkeun pan aing beak teu boga job ieu. Bener tah henteu? Geus 5 tahun kamari aing gagal panen. Jadi tahun kamari gagal panen gara-gara si corona. 60 panggung aing dibatalkeun. Gara-gara corona. Mentak lamun tahun ayeuna dibatalkeun deui ku si corona aing meuni keneh gelut aing terus terang bae. Kagok kuru aing awakna. Naon margina punten dulur. Kula moal ngariwayatkeun Rasul lahir iraha jeung di mana moal. Sebab yakin kiai-kiai setempat sering ngabahas Rasul lahir di mana jeung iraha. Betul. Geus aing moal ngacak-ngacak tanduran batur moal. Sebab lamun kula ngomongkeun Rasul lahir iraha jeung di mana itu namanya penceramah tekstual. Penceramah meunang ngapalkeun. Murah nu kitu mah. Ampura. Kula mah disebutnya kiai update. Apa yang sedang viral, apa yang sedang ramai dibicarakan oleh masyarakat, eta nu yang dibahas. Nah, nu mantak aing mahal ulah gagabah. Terus. Ini berangkat dari sebuah keprihatinan. Satu sisi orang ngerasa bangga dulu umat Islam di mana-mana aya, betul. Di Indonesia mayoritas umat Islam, betul. Ya di baros kabeh umat Islam. Ternyata dakwah Rasul yang dulu pernah dilakukan oleh baginda Rasul dibandingkan jeung dakwah kami para mubalik can ayeuna naonan. Rasul mah dakwah sampai bercucuran darah, Pak. Dakwah sampai keluar getih Rasul. Ketika Rasul dakwah ke Taif, sebelum Rasul dakwah, Rasul disambut oleh lemparan batu oleh masyarakat Taif. Belum pernah terjadi di urang sadaya. Seorang mubalik ketika ceramah dibalakan ku batu, belum pernah terjadi, betul? Pernah di lame hidung, pernah mubalik dibalakan, pernah. Rek ngajajal. Ya aing keur ceramah dibalakan ku batu rek ngajajal. Lamun aing nu wani ngamal aing moal balik terus terang bae. Ngendong aing di dia. Gelut jeung aing urusanana. Perkara menang jeung eleh ku mantos gelut bae mah ieu. Tuh tingali. Ternyata hasilnya sangat luar biasa. Dakwah Rasul anu kapungkur sampai berdarah-darah. Terbukti sampai saat ini pemeluk agama Rasulullah di alam dunia sampai ke detik ayeuna jumlahnya sudah di atas 1 miliar. Alhamdulillah. Satu sisi orang bangga. Tapi di sisi lain, lamun orang ningali kana riwayat Rasulullah anu diriwayatkeun ku Imam Bukhari. Cek Kangjeng Nabi, la ya'ti alaikum zamanun illa walladzi ba'dahu syarrum minhu hatta talqau rabbakum. Moal datang hiji zaman, moal datang hiji mangsa ka aranjeun sadaya, terkecuali eta manusia akan semakin rusak, agama akan semakin hancur dibandingkan tahun-tahun sebelumnya. Rasul mengatakan bahwa agama akan semakin rusak, manusia akan semakin hancur dibandingkan tahun-tahun samemehna.
Timbul pertanyaan, apa betul ucapan Rasulullah? Allah ngajawab di Al-Quran, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Ucapan Rasulullah itu bukan berdasarkan dina nafsu Rasul, melainkan atas bimbingan wahyu dari Allah Subhanahu hiji. Anu kadua, dina bab aqaid urang sering ngabahas bahwa Rasul ngabogaan sifat wajib bener mustahil bo. Rasul boga sifat wajib bener mustahil bo. Berarti ucapan Rasul pasti tinggal aina pembuktian. Orang buktikan bener tante omongan Rasul yang mengatakan bahwa umat Islam di akhir zaman akan semakin rusak, agama akan semakin dihancurkan. Yuk, orang buktikan aina. 2 tahun belakangan ini umat Islam di Indonesia dibikin paranoid, dibikin takut ku media gara-gara tangkorak corona. Bener tante? Oh, pohara i urang lami hidup kuat sawan ka corona. Melengek aing mah. Ari kana corona sieun, ari kana nyieun corona teu boga ka sieun. Aneh aing. Jacek ulama teh eta corona doang bobongkong. Corona mah doang bobong. Aya ngaran eueuh rupa corona teh. Coba hampura ya, kula rek nanya kana pangkolotna di dieu. Doang na RT pangkolotna ya. Hampura ya bahaya kula nanya sabenerna ya. Eta kira-kira bobongkong doang kumaha coba kan. Ih aing nanya beneran ya. Eta bobongkong doang kumaha? Cenah bobongkong mah matana hurung ji. Alah cenah keneh dia ge sarua. Bener tanda. Maka aneh lamun aya generasi Islam ngaku kana bobongkong, aneh aing mah. Ya kula rek nanya kurang lami hideung. Lamun urang lempang tengah peuting ka kuburan sorangan we sieun tah henteu. Ari ti beurang sieun tah henteu. Ari kitu bobongkong ayeuna peuting doang. Ih aneh. Naon ti beurang bobongkong hees kabeh. Aneh. Lamun lempang dinu poek sorangan sieun tah henteu. Lamun dinu caang sieun tah henteu. Ari kitu bobongkong milih tempat. Aneh. Berarti orang melensin karena bobongkong teh. Sieun kana po. Jadi nu caang mah wani eta. Bener kan enggak? Maka aneh ya umat Islam dibikin takut, dibikin sieun ku corona. Ya Allah tabarakallah. Sehingga orang tersadar ternyata gara-gara corona justru umat Islam dikorbankan dulu. Pan orang Pak dina salat sering maca doa akhir dina doa iftitah. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil. Osok orang maca kitu osok. Pandina sholat orang ngomong kieu ka Allah, inna sholati sanyanya sholat kaula Gusti, wa nusuki ibadah kaula, wa mahyaya hirup kaula, wa mamati maut kaula lillahi rabbil. Pasrah kumacek Allah ari kunaon dia salat sameter tolal. Di mana coba tak? Sudah tidak diindahkan lagi aturan Rasulullah. Rasul pernah mengatakan, "Shallu kama ra'aitumuni usolli." Salatlah anjeun seperti anjeun ningali kaula salat. Punten dulur, Rasul setiap jadi imam sebelum takbiratul ihram, Rasul selalu nengok ke belakang. Iya bijaksana Rasul. Mantap kaos ulah gagah ya. Imam salat kudu bijaksana. Memeh takbiratul ihram deuleuh heula penumpang. Ulah main jejak bae. Ibarat supir angkot, lamun penumpang can diuk ulah bakal dijek kasna. Entak musruk. Betul apa tidak? Sarua imam memeh takbiratul ihram deuleuh heula penumpang bisi aya aki-aki keur kikeun kenapa? Sehingga Rasul memerintahkan kepada para makmum, sawu sufufakum fa inna taswiyatas sufufi min tamami shalah. Luruskan dan rapatkan barisan, karena lurus dan rapat barisan dalam salat merupakan kesempurnaan salat. Ketika sahabat ningali, Rasul ningali sahabat jarak nangtungna antara makmum yang satu dengan makmum yang lain aya jarak sajengkal, Rasul marah. Rasul marah. Apa kata Rasul? Jangan berikan ruang iblis ketika kalian sholat.
Sajengkal Rasul pernah mengatakan, jangan berikan ruang iblis ketika kalian sholat. Aina jarak nu sholat 1 meter. Berarti keluarga besar jurig ayah kabeh didinya. Betul apa tidak? Dikorbankan agama orang, Pak. Orang tersadar, anak-anak orang tersarakola 2 tahun, dipaksa bodoh anak orang gara-gara corona, betul? Tidak belajar 2 tahun. Cuk Pak Guru, kan Kiai ada belajar daring, belajar online. Belajar online. Ya, dengekeun urang lame hidung. Man ta'allama ilman bila syaikhin fa syaikhuhu syaitan. Sahajal ma anu belajar ilmu tina Google, belajar ilmu tina HP, belajar ilmu tanpa seorang guru, maka guruna adalah jurig. Guruna